السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهديه الله فلا مدلله له ومن يلل فلا هادي اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رب إسرع لصدري ويسر لأمري وحل من لساني يفقه قولي يا فتاه يا علم يا فتاه يا علم برحمتك يا أرحم الراحمين sepuh hadirin sadaya raaimakumullah apuntan Madawisimkuring ada kalian cummarios nyaeta baris senga jejarandinana ia acara tudupi acara anu baris kasanggakeun anu kehiji nyaeta bubuka anu kadu nyaeta laporan ti atas nami penjemput calon panganten pamegat anu salajengnah nyaeta eh uh, penyerahan di atas nami sempuna colonn panganten pamegat anus salajengna nyaeta panampian di atas nabi sempuna colonn panganten istri anus salajengnah eh, nyaeta menawi penyerahan Cindra mata teras anus salajengnah nyaeta acara inti manawi abb gabul pernikahan teras di lajengkupanutup Atanabi kudoa sepuh hadits Sadaya mangga orang acara ya bika ku suratul fatihah. Al hadihin ya wa kuliniatin solihah al fatihah. Allahu billahi min rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki Ya kana amudu. Ya kana stain. Di mustaqim. Surat al an'amta alaihim qairil maghdubi alaihim waladhalin harisaa manga nicaka e, acara anu salajengnah nyaeta e, laporan di atas nami penjempu calon panganten pamegat anu diulsan ayeuna nyaeta baris di Jogikenun ku panersa pa Lurah pahing mangga waktu Sinrang tempat di sayagiken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillah alhamdulillah Salatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi Rabbi surah li saudari Wa yasir li amri Wa ahlul uqdata mil isani qawli Wa sadid lisani Wa ahli qalabi bi rahmatika Ya arhamar rahimin Apun tan kuring ngadeg kalian cuma rios Nyata selaku delegasi Tadi enjing kintan-kintan tabuh genap enjing kuring diutus ku Sebul ke kersana Bapak Kusen selaku wargi sarang Bapak Kasih Kesra diutus kanggong ngajayap bakal calon panganten pamegat Alhamdulillah di perjalanan di ayah lancar salamat di ayah halangan rintangan naon-naon Dewi kaditu singkuring dihormat di dama-dama kukula besar bakal calon panganten pamegat Nasional teras taros pamaksa dan semkuring Ya, kusim kuring didungken intina badingg ajayya bakal calon panganten pamegat Alhamdulillah diken bakal calon panganten pamegat A parantos aya di sabu orang di oranguna mangga nyaanggaken pada melansim kuring sa rombongan ka Bapak kusen manawi mangan nyaken bakal calon panganten pamegat anu badai di tikah anni mudah-mudahan aya dina kayan lancar kedina Iijab kabulbul pernikahan anaknawi eta hapuntenkuring mecent tugas kirang sapa bodas dina pemanhan ba kusen kuan dihapunten anusa ageng agengna manawi cekap hapuntenkuring anu ngadusanur kakirangan serang kelepatan nunken dihapunten anusa ageng agengna Kalau yang dipungkas, bila hitopik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebuah hadirin sadaya, mangga nincakan acara anu salajenglah, nyaita e, penyerahan calon panganten pamegat, anu di laresan ayena, baris di e, Dugiken, ku pangarsa pak sekdes atau napi ulis di desa pada mulia mangga Kamantena mantena wakos sinarang tempat di sayogikan بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين اشهد ان لا اله الا الله المالك الحق المبين Quan wa Washaan nasayidana Muhammaddan Abdulduhu warulhushodi kuwakdil amin ama badd Allahummali wasallim wabar ala Sayyidina Wahabibina wasya fiina wamalana Muhammadn Shallallahu Al Wasallam waala alihi waas hafi ajma in. hadirin kaum muslimin rahimakumullah Atu di dia hapunten sim kuring kapa pancenan tugas ku sepuhna bakal calon panganten pameget bapak kiai edi menawi anjenate teh mentor sim kuring nalika nuju ngalaksanakeun pendidikan nempuh pendidikan di fakultas UI jurusan astrologi sarang gulung tikar atau nanti di pasantren Anjena tehh mentor Abdi menawi atur dio SIMkuring Cumarios atas nami Anjena pun lancek Bapak Kyai Edi anu sakumahta diejing SIMkuring sakulawargi kadong kapan ku atas nami delegasi utusan anu diutus ku sepuhna bakal calon panganten istri Bapak kusen Sakulawargi kanggo nyandak ngajaya calon panganten pamagat sekitar tabuh setengah tujuh kirang langkung. Manawi atau di dia penyerahan secara singkat dari itu parantos intina di dia sim atas nami sepuhna bakal calon pengantin pameget ngawakilan bapak kiai edi mangga Simkuring kuring kalian yang diawalan ku ngawaskan bismillahirrahmanirrahim Nyanggakan cep Habuddin Aburijzal rambut na sahla getih nasa tetes kanggo dilaksanakan akad pertikahan Dina anjing ayena dengan satu harapan mudah-mudahan ijabu qbul akad pertikahan anu badai diungkan ke ayah dina kalancaran ayah halangan harungan rintangan naon-naon sehingga dia lancar beres-roes ayah dina lindungan Allah subhanahu Wa ta'ala salajangnak di atas rami pulawar lagige okay. Hapunten manawi di diosimkuringut nga ngemat-matnya tang pindang Sadayana buktos bahwa putra simkuring teh pergalanak saya sehingga sere kan seukara bakna anu ngiringken maksad sarang tuju anak badai sami-sami. jajab doa mudah-mudahan Anjena Dindangking ngalaksanken ijab kabulbulkar pertikahan lancar salahjangnah terakhir menawi sapparas yang ngalakana hijjab kabulbulkar pertikahan SIMkuring pia kasadaana anu ayaah did khusus umumlah kasadaday kaum muslimin Wal muslimat anu ya di lingkungan pia kasadaana mudah-mudahan putra SIMkuring badai ngalaksanaken ngawayuh rumah tangga dan tinggal didusun 500 ijab kebolakan pertikahan sing dijanntenken pampinn di rumah tangga anu saya piconteun kanggo istri sarang putra-putrina dijanntenken rumah tanggakenging jodoh anu matok waris anu pastikenging gelar rumah tangga anu Contan kuosul nyata rumah tangga anu Samwa Sakidah sakinah mawadah warohmah rumah tangga anu di banjuran kuriho Allah Sub Subhanahu Wa ta'ala mana wisak itu anu tiasa pusingguring duduigen atas naami kulaergi besar baka calon panganten pamegat di atasami ba Kyai Edi hapun ten anu kas suhun amppur anu katbili aya caryosan anu kirang sappados kirang mennah na mannah bapak-bapak ibu hadirin sadayana Bilahi tapi ku Hidayah waku mingkumsalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh hadirin rohhimakumulllah anu salajengnah nyaeta panampian di atas nami sempu na colonn panganten istri kemanawi Dina larasan aina baris dugiken yataku Panerssa Paululis mangga kapulis di Haturanan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min shururi anfusina wa min a'malina may yahdihillahu wa may yudhlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiya Allahsholi Wasalim ala Sayyidina wamalana Muhammad Ibni Abdillah waalahi waas habbihhi wawala wa lawalaku wata tadi melalui utusan nanti anu jantan sepuh na calon panganten pamagat parangtos jelas sakit bra golang na Lir ibarat kacang ninggang kajang ngaberelek jelas ekses eh, centrenyaanggaken Kasimkuring selaku sempuuhna nyeta e, calon panganten pagette para disanggaken nyata senate tiluhur seah perambuna dihanap sahibas dampalna agamana dari gamana disanggaken bade ditu baddinana intina geratiken kaputra simkuring Quran tadinalasan ia menawi di serangan kumos Alhamdulillahirobbil alaminnan ngopi hal tadi anu disanggaken ku utusan mewakili Kersana bapak Ky Edi kusimkuring kampi kukalalayan kabingah anu sa ageng agegna katampi ku asta kali asta panangan kali duaku mudah-mudahan nondupi hal anu disanggaken tadi singjannten kabarokhan khusus nakokulawargisimkuring ke umumna ka urang Sadayana utami nama kapun anak anu Insyaallah sakked dabdai nyaetap Syah Budin Abu Rijal badde ditikaken Kantun orang ngantosan nyata petugasti kantor urusan agama Kecamatan Garwangi anu salajengnah para sepu hadirin Sadayana yang daya kajabi tip doa khususson kanggopun anak atuh anu Insyaallahke okay, saaba dana dijab qbulken ditikahkan ka Syhabuddin si Abu Rizal sing lancar daya halang rintangan naon-naon jodo naanu pasti jodoh masyarakatnya akhirat jodo anukenging ridhokti Allah subhanahu Wa ta'ala sababdaknajannten suami istri panuhun urangsadayana ngadoangka Allah Subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan diparinan turunan saroleh tur olehlehah amin ya Allah ya rob alamin di serngan ku milik Rikinna anu tebising dugi anu anggang nasi dongkap anu jauh nasingcunduk kanggo bekal hirupnak bekal, hirupna, bekal hirup di alam dunya bekal ibadah na ke Allah subhanahu Wa ta'ala margi ibadah tanpa dibekellanku materi kirang maksimalku mudah-mudahan anu diparinkin kamppun anakke uh, harta du dunia na harta anu dipasienku Allah subhanahu wa ta'ala nga jan tertin bekal kanggo ibadahnak kanggo bekal hi rumah tangga anak dis sernganku praktek anu tadi disurkin keutusan pamugi jantan rumah tangga anu picontoun kang urang sadayajannten rumah tangga anu paras dicontokeku panjangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam Yata rumah tangga anu Sakinah Mawadahtur warohmah amin ya Allah ya robbal amin salahjengnah Di Alqadar na panampian kejauan tuang letten anu badeka Haur tangkos tebih pisantina juga magentahwalaeta pisan manuimkuring atas nabi bepakusen nuhun kun sihapunten anu saagegna-agegnadinana intina ing tisaana pemugi acara SIMkuring bereseswit tuugi kalekasan ehndaaya uh, halang rintangan non-noon sakkan tenan manawi Dinawang Kesaina SIMkuring bad desa Sangem khususan kepadatataanggi Kadang wargi kupamaksa dan SIMkuringtingawi tan Wawartos dugi Kauna es tuning ageng pisan Bansanana tanagina emu tanana sarang anusanes kan tenak Skuring anuunken pamugi Nanupihal amal say para sepuh dicat hijji amal ibadah anu kenyaran mang lipat-lipat ganda salahajenak bupil ayau dur at hapunten kupengerasura ye ayat tanaman pakarangan kagutra kagetri kakotoran hapunten an sa ageng-agegna. eta menawi para sepuh intinadina Wa Aina simkuring Cumarios anuka hijji nganuhunken ka utusan anuuka dua nampi karena nopi hal anu paras disanggaken anu salang siha Putan Anu sagung Tina sapi kakiranganana eta para sepuh cekap menawi dok pilih ayaah ceriosan Anu Kirang sappagodos ayaah bahasa anu Entente merna gari hal Balelo kadangdangkusadayana Dina Watos Aina di hapunten anu sa ageng agengna akhirul kalam billahi topik wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, penyerahan secara simbolis cacandakan atanapi cindra mata anu baris dicangkakeun nya atuh sepuhna atanapi ibuna calon panganten pamaget ka sepuhna atanapi ka ibuna calon panganten istri